Ya Rabbi bil Mustafa Bani Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini penting banget. Orang itu kudu merawat, kudu menjaga asbab-asbab jeung wasilahna. Asbab jeung wasilahna. Nah, perjalanan sehingga orang bisa sampai ke pintu liko Allah. Papangi jeung Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya torikona itu kan banyak. Nah, di antaranya yang paling tinggi itu di antaranya kan sholat. Makanya dikatakan as-sholatu mirajul mukmin. Yang dikatakan tuh as-sholatu mirajul mukminin. Sholat itu adalah mirajnya orang-orang yang beriman. Itu disebutkan di kitab Al-Wasiyah. Dan dinisbatkan ke kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. As-sholatu mirajul mukminin. Sholat itu adalah mirajnya orang-orang yang beriman di antara. Itu bagus. Di tahun-tahun kemarin yang dijelaskan bahwa sholat itu benar-benar mi'raj. Nah, maka ketika si hamba masuk dina sholat, adik, laisa bainahu wa bainallahi ahad. Tidak boleh antara manehana jeung Allah itu ada orang ketiga. Jadi kudu benar-benar fokus jeung saha? Fokus jeung Allah. Hadir hatina jeung saha? Hadir hatina jeung Allah. Nah, mi'raj itu seperti itu. Kan dia mau ngabahas tentang sholat. Soal pamentayin ieu pribumi ti tahun kamari aya ngabahas birrul walidain mah. Ya birrul walidain bagian daripada salah satu jalan untuk mendapatkan ridho pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ingat bir itu kebaikan. Berbuat baik kan jadi orang tua. Nah, terus Allah itu kan al-barru al-wasu. Allah itu kan al-bar, tukang berbuat kebaikan. Terus Allah Subhanahu wa taala ngajadikeun kedua orang tua itu sebagai pintuna Gusti Allah. Pantau untuk mendapatkan ridhona Allah Subhanahu wa taala. Maka Babu Salaf itu lama tufi abu ketika wafat bapana itu aja nangis. Yabki nangis. Nah, terus ketika ditanya Mayu, kenapa aja pakai menangis? Maka anjir memang terido ditinggalkan ibu bapak. Tinggalkan bapak. Cek anjirnya lain gitu. Kaulah ieu kamari kaulah boga dua pintu. Anu kaulah bisa tembus ke Allah Subhanahu wa taala, bisa tembus karena surga. Tembus ke Allah, tembus ke surga. Nah, ketika wafat bapak kaulah maka pintu tersebut tertutup. Soksieun kaulanya ditutup pintu nu hiji deui. Soksieun kaula ditutup pintu nu hiji deui yani. Indung maut soksieun indung maut. Nah, iya. Jadi indung bapak itu dua pintu jam urang untuk supaya orang bisa mendapatkan kebahagiaan di dunia wal akhirat. Kan dina hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sayati alaikum rajulun yuqalu lahu atakum rajulun yuqalu lahu Uwais bin Amir ma'a amdadi ahli Yaman. Itu saya cek Nabi. Oke, bakal datang ke aranjeun kabeh hiji lalaki ngaranna Uwais bin Amir. Ieu manehanana datang dengan rombongan ahlul Yaman. Nah, ieu si jelema, ieu jalmi manehanana asana boga penyakit baros, penyakit belang. Nah, terus dicageurkeun ku Allah Subhanahu wa taala terkecuali aya kira-kira sagede duit sadirham ya, masih kena ayat sesa dina badana, sesa belang dina badana ukuranna seperti uang sadirham kulitna. Nah, kana lahu walidah. Ieu si jelema, ieu si lalaki tersebut yani Uwais bin Amir itu ngabogaan indung huwa biha barut. Anu mana ieu Uwais bin Amir itu sangat berbakti kanu jadi ibuna. Nah, terus kadina ya, lau aksama Allah labar.
lau aqsama 'ala Allah la abarra. Lamun Uwais bin Amir itu sumpah ke Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala akan bakal ngaluluskeun kana sumpah. Asal sumpah dengan nama Allah Subhanahu wa taala, naon bae nu dipikahayang ku manehanana, nu dipikacita nu dicita-cita ku manehanana, rek urusan dunia ataupun urusan akhirat, maka Allah Subhanahu wa taala bakal ngawujudkeun kana kahayangan. Lah abah. Tete para hadirin ayatnya kesinambungan, aya ikatan, aya sila hubungan antara bahasa huwa bihabarun jeung lau aqsama 'ala Allah la abad. Oh ternyata ieu Uwais bin Amir Allah Subhanahu wa taala ngaijabah kana duana. Di mana anjeunna sumpah ka Allah Subhanahu wa taala bakal di baguskeun sumpahna ku Allah Subhanahu wa taala, bakal diindahkeun sumpahna ku Allah Subhanahu wa taala. Ternyata itu merupakan natijah buah daripada Uwais bin Amir itu suka bakti kalau jadi ibuna. Lau aqsama 'ala Allah. Jadi nyambung antara birrul walidain jeung birrullah. Jadi bagus kalau jadi orang tua itu aya ikatan jeung bagusna Allah ka jelema nu tukang bagus ka orang tua. Alusna ka orang tua, alusna ka indung bapa, eta teh ngajadikeun sabab urang mendapatkan birrullah. Urang bisa mendapatkan ihsanullah. Kebaikan Allah Subhanahu wa taala, birna Allah Subhanahu wa taala. Wa min a'dhami birrihi. Nah di antawisna pemberian Allah, kebaikan Allah anu paling besar itu ketika si hamba mendapatkan apa? Ya mendapatkan kedekatan dengan Allah Subhanahu wa taala. Mendapatkan kecintaan Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Bedituna jelma bisa mengenal ke Allah Subhanahu wa taala. Ya, bir anu paling besar. Lau aqsama 'ala Allah la abarra. Nah, ternyata Uwais bin Amir itu anjeunna bisa mendapatkan nilai anu tertinggi, bahkan bisa mendapatkan siyadah. Sehingga dikatakan bahwa afdhalut tabi'in, pangistimewana para tabi'in, istimewa di zaman tabi'in, orang anu paling afdol di zaman tabi'in itu adalah Uwais bin Amir Al-Qarni. Uwais bin Amir Al-Qarni. Dan cukup keistimewaan bagi beliau itu ketika Umar dan Ali bin Abi Thalib meminta doa langsung di Uwais bin Amir Al-Qarni. Sah Umar bin Khattab, orang kedua setelah Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu sampai meminta doa. Dipiwarang ku Nabi untuk meminta doa. Di saha? Di Uwais bin Amir Al-Qarni. Oh ternyata Uwais bin Amir Al-Qarni itu cek Nabi lau aqsama 'ala Allah la abarra. Lau aqsama 'ala Allah la abarra. Tayete buat daripada birrul walidah. Berbakti kanu jadi induk. Berbakti kanu jadi induk. Itu luar biasa. Bakti na Uwais Al-Qarni kanu jadi ibuna. Nah, maka Uwais Al-Qarni ieu diangkat ku Allah Subhanahu wa taala sebagai sayyidut tabi'in. Mundang ditanya, man afdalut tabi'in? Maka nu bisa nu pantas dipakai jawaban itu adalah Uwais Al-Qarni. Di antaranya. Mundang ditanya, man afdalut tabi'in? Saha jelema nu paling istimewa di zaman tabi'in. Maka orang nu pantas dijadikan jawaban di antara saha? Uwais bin Amir Al-Qarni. Uwais bin Amir Al-Qarni. Dimana? Yanalu tilka siyadah. Dengan apa beliau bisa mendapatkan siyadah tersebut? Bibirrihi biwalidatihi. Karena beliau itu berbakti kanu jadi ibu. Nah kita Tadkiratul Aulia diuningakeun. Itu pernah anjeunna istidzan izin kanu jadi ibuna. Hoyong nepangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai anjeunna ketika ibuna berpesan itu di mana anjeun panggil Rasul buru balik deui ka dieu. Itu sampai ke Madinah, Rasul keur aya di Rasul keur aya di Madinah. Ima keur perang atau Rasul keur aya di perjalanan.
Nah, kalau melakukan perjalanan keluar itu kumaha wes alkorni wih langsung. Nah, soalnya kena aja emut karena pesan jadi ibu. Itu ketika pulang ke rumahnya, ternyata wes alkorni itu menemukan ibunya kenyantosan di rumah, merindukan kedatangan jadi anak saya. Maka kumaha ketika ya cek ibuna ketika dari awal anjeun keluar mangka kaulah tebetah cicing di jero imah. Cek ibu. Kaulah tebetah cicing di jero imah. Bayangkan. Lah sampai keberadaan orang di imah itu mentak musingkeun indung bapak. Sinung teh rahayu udah kerek balik ya. Imah lain, eueuh jadi anak tuh membuat anjeunna tebetah di mana? Tebetah di bumi. Ayo iraha balik dari keluar ningali iraha datang dan menjadi anakku itu luar biasa. Wes Allah. Pantesan anjeunna bisa mendapatkan martabat anu luar biasa di Allah Subhanahu wa taala. Nah, lamun urang ningali kana urang lamun berbicara tentang fadilah, keutamaan, keistimewaan birrul walidain syukur hadis-hadisnya. Bahkan Imam Ibnu Jauzi ngarang hiji kitab Al-Birru Wasilah. Ibnu Jauzi ngarang kitab Al-Birru Wasilah. Birru Wasilah itu khusus nyaritakeun tentang hadis-hadis fadilah, keutamaan, keistimewaan birrul walidain. Berbakti kalau jadi dua orang tua. Nanti dijelaskan sebahagian daripada hadis-hadis tersebut kan dijelaskan. Nah, lamun urang bapai karena sejarah-sejarah ya, sejarah-sejarah di baik itu sejarah para anbiya, para mursalin atau sejarah para para aulia Allah Subhanahu wa taala ya, ternyata Allah Subhanahu wa taala itu urang moal manggih hiji wali nu teu alus ka indung bapak. Rek bapai, urang bapai, urang moal manggih hiji wali nu teu alus ka indung bapak moal manggih. Sebuah moal bisa jelema nepi dina makom wilayah tanpa alus ka indung teu alus ka indung bapak moal bisa, tanpa alus ka indung bapak moal bisa. Jelema moal bisa nepi kana makom wilayah, lah yasin la makom wilayah. Jelema ieu moal bisa sampai kana makom wilayah tanpa alus ka indung bapak. Ya penting kudu aya bir alus kalau jadi indung bapak. Otomatis eta mah moal bisa. Makanya Bilal Al-Khawas itu sering anjeunna dipendakan ku Nabi Khadir alaihissalam. Kan cek Imam Ghazali fi Fadil Kutub dan sebahagian kitab itu diuningakeun bahwa liqaul Khadir itu miftahul wilayah. Bertemu nasi haba jeung Nabi Khadir itu kunci kawalian. Jadi ya di mana jalma man aradallah an yaj'alal abda waliyan, man aradallah an yaj'alahu waliyan, jalma nu dikarepkeun ku Allah Subhanahu wa taala, diiradah ku Allah rek dijadikeun wali, pasti eta jalma teh dipanggihkeun ku Allah jeung Nabi Khadir. Itu pasti. Lamun rek dimasukkeun kana wilayah khusus. Wilayah khusus. Ari wilayah umum mah cukup ku ilmu ge yang jadi wali cukup. Wali ngan walina wali umum. Lamun urang aya jadi wali anu khusus, wilayah khusus, ma'rifat khusus, ma'rifat anu khusus, maka itu pasti dipertemukan jeung Nabi Khadir sebab kuncina wilayah itu Nabi Khadir. Panggih jeung Nabi Khadir. Itu pernah menakan di sebahagian kitab itu. Pada poin terlepas di kitab Tibrul Masbuk, ya. Tibrul Masbuk fi Nasihatil Muluk, ya. Pamit terlepas gitu ya. Nah terus terus lah kawas nawas ka Imam ka Nabi Khadir, ya Nabi Allah wa Khadir wa Nabi Khadir. Nah si anjeun make sering kali anjeun manggihan ka kaula, digetol-getol ting anjeun ziarah ka kaula. Nah sih dikarenakan apa sih? Maka cenah Khadir sebab pola cinta ka anjeun. Cinta na kaula ka anjeun bibir kali umi. Karena anjeun itu bersuka berbakti kalau jadi indung anjeun. Oh, berarti kurang bisa dipahami bahwa panggih jeung bir kalau jadi indung itu salah satu di antara kunci kawalian. Sebab Nabi Khadir ketika ditanya kunaon anjeun make sering manggihan ka kaula, jawabna bibir kali umi.
karena anjen suka berbakti kalau jadi indung anjen. Itu salah satu asbab kurang mendapatkan kawali itu jangan bagus kalau jadi indung bapak urang. Ayo mah. Urang murek mapai yang di zaman kapungkur. Para nabinya dimiti nabi naon, dimiti nabi ya, kayak nabi Adam ada buka ini buka bapak tak. Ya, terus ya, para nabi di nabi sis, nabi naon terus. Urang di papa itu kabeh oge. Teu aya para mursalin anu tukang ukuk. Tukang menyakiti indung bapak. Itu kene para wali jalma-jalma mulia cek Allah itu mual aya anu ukukul waliden, tukang menyakiti kan jadi indung bapak. Hal itu mah seneng ka jelma kan lamun cara naon dina keutamaan nisfu Syaban dan sebagainya kan disebutkan. Nu mual mendapatkan keistimewaan pentingan nisfu Syaban di antaranya mual meunang pangampura ti Allah Subhanahu wa taala jelma anu menyakiti ka indung bapak. Itu salah satu di antara. Bahkan layadul jannata aqud mual asup ka surga jelma anu tukang menyakiti indung bapak. Maka ketika jelma teu asup ka surga bagaimana bisa ningali Gusti Allah? Atau komo untuk jadi wali Allah ya mau mungkin. Teu mungkin jelma tukang menyakiti indung bapana dilantik ku Allah sebagai wali Allah itu mau. Maka wayahna sebelum orang memperbaiki hubungan orang jeung Allah, perbaiki terlebih dahulu hubungan orang jeung orang tua. Itu kadang-kadang jelema itu asbaha murdian biwalidain. Kadang-kadang jelema dina waktu subuh anjeunna melakukan hiji perkara anu membuat murdian billah, membuat Allah itu ridho. Jadi dengan ibadah, zikir dan sebagainya, tapi manehanana ngalakukeun hiji perkara anu mentak menyakiti nu jadi orang tuana, maka kumaha itu Allah teh ridho. Justru Allah malah benci, malah marah, malah murka. Tapi kadang-kadang jelema ieu ngalakukeun hiji perkara anu membuat Allah murka. Nah, terus manehana ngalakukeun hiji perkara anu membuat orang tuana ridho seneng, maka kumaha Allah ge milu seneng. Maka ridho Allah fi ridhol walidain, suhtullah fi suhtil walidain. Ridho na Allah ayat dina ridho kedua orang tua. Hamarah na Allah murka na Allah ayat dina murka na kedua orang tua. Nah, maka para salaf itu mereka itu benar-benar memahami bahwa orang tua itu salah satunya jalan sayap untuk mendapatkan ridho Allah. Jadi bikin terbang tinggi itu ya diantara orang tua sayap. Orang tua sayap. Orang untuk mendapatkan apa? Untuk mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Untuk mendapatkan mahabbatullah, kecintaan Allah Subhanahu wa taala. Maka para salaf itu mah benar-benar ngarawat karena biru walidain. Benar-benar ngarawat karena biru walidain. Itu kapungkur aya jelema. Seorang laki-laki itu hurosan, bangsa hurosan. Itu anjeunana berangkat haji mawa indungna. Di hurosan daerah mana? Daerah Iran. Di hurosan ngagandong induna, ngagandong ibuna, parat digandong nepi ka Mekah. Bayangkeun. Ngagandong indungna hayang haji. Dibawa indungna digandong jadi kendaraan indungna manehna. Di hurosan leumpang nepi ka Mekah. Bayangkeun. Da indung rek hayang dulu ka urang teh diajakan dina mobil. Da urang aya da urang rek ieu rek naon? Urang hayang jeung pamajikan hungkul jeung anak pamajikan indung hayang dulu teh diajakan. Bilaan ngabohongan ka indung urang, ka indung bapak. Ya hayang ka Mekah, ja umi hayang ka Mekah. Kumaha hayumi digandong ku anakna ti hurosan. Ka mana? Parat nepi ka Mekah. Ka mana-mana digandong ku manehan, teu pernah lepas tina punggung manehanana. Itu luar biasa. Ieu kehebatannya. Birrul walidain. Bahkan aya hiji jelema ayeuna ngagandong indungna.
Tapi kanjena itu ya, ngucapkan kata-kata syairan bahwa kaula ieu cek manehan itu kendaraan indung kaula. Di mana kendaraan orang lain itu berhenti, sementara kendaraan indung kaula teu berhenti, maju terus. Itu papangi jeung Umar bin Khattab, cek Umar bin Khattab, "Ye kaula cek nanya ka Umar bin Khattab, ye kaula geus pameuni can kana hak indung kaula." Cek Umar bin Khattab can. Itu anjeun can meuni kana hak indung anjeun sanajan sacertitan rasa nyeri ketika ngandung awak anjing itu can bisa memenuhi karena itu. Wah, makanannya Allah Rabbul Alamin itu. Jadikan senjata silah, jadikan pelantara antara orang jeung Allah indung bapak teh. Urang boga kahayang naon aya kening bapak, datang ka indung bapak urang. Pak, mi duakeun rek nyieun pondok. Pak, mi duakeun rek meuli mobil, rek meuli motor. Pak, mi duakeun rek kawin. Naon wae. Urang di mana boga pangabutuh hajat hayang naon wae datang ka indung bapak urang. Sebab doa indung bapak urang itu moal ditolak jeung urang moal. Salah sudah awatin laporan tilu dua nu moal ditolak ku Allah Subhanahu wa taala. Di antara doa ul walid li walad. Doa indung bapak ka saha? Kami jadi hayang. Mana gunakeun kesempatan ku urang nya. Ulah ngandalkeun kana kemampuan urang sok datangan indung bapak urang. Tang rek ngabangun ya duit teu boga duit 5 juta misalkan bikeun ka indung urang minta doakeun hayang ngabangun geus kitu bikeun ka indung urang tah ye duit doakeun mi hayang ngabangun sakitu ka indung urang duit 5 juta dipake ngabangun moal mahal pake DP moal mahal ini bikeun ka indung urang doakeun deh sakitu beres tinggal dagoan ku urang kayak kita ngalir nanti Allah cair nanti Allah dagoan kayak bapak sana itu habis sok itu mana nyen rek tujuan naon bae tara ada ugan kudu boga duit nya saya doa ti indung itu luar biasa nyen naon bae rek boga tujuan naon bae mana doa minta doana ka jadi indung doakeun rek anu Allah memeh naon-naon ka indung heula datang doakeun rek nyen anu doakeun rek nyen anu kada seperti itu ternyata doa indung itu seger cepatnya luar biasa, lebih cepat daripada kilat. Karena diijabahna ku Allah Subhanahu wa taala. Indung bapak. Pada birrul walidain itu cerita hadis Anas bin Malik ya dina kitab Tarikh Baghdad diuningakeun. Jadi birrul walidain itu yu'ammiruni dia al-birru wasilah kan. Birrul walidain itu diantara yu'ammiru dia itu bisa ngaramekeun kana desa, bahkan kena wa yuksironil amwal. Birjen sila itu bisa memperbanyak kana harta. Urang hayang loba duit nya indung bapak urang sing alus ka indung bapak urang. Urang teu daekeun we loba duit nya berarti urang ka indung bapak urang. Bener. Sok coba-cobaan ku urang coba. Urang ulah tong loba mentingkeun kana kahayang pamajikan urang. Ulah eleh ku pamajikan. Indung heula we pamajikan itu kudu paham. Bejaan pamajikan urang. Hayang beunghar teu hayang, wayahna kudu ngarawat indung. Urang ulah disangkeun ulah dijauhkeun ti indung. Soalnya cak urang dijauhkeun ti indung ya moal hasil urang. Jaga indung bapak urangnya. Jaga indung bapak urang. Di mana indung bapak urang geus maot, urang tong leupas tong pegat. Sok lobakeun ku urang astagfirullahaladzim li waliwalidain. Astagfirullahaladzim li waliwalidain. Astagfirullahaladzim li waliwalidain. Oh luar biasanya indung bapak urang itu luar biasa. Ayeuna. Jadi birrul walidain itu salah satu di antara asbab urang bisa mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Maka rawat. Saya cukup sakit begini tentang pembahasan birrul walidain. Terus kembali karena tadi bahwa tujuan atau inti daripada Isra wal Mi'raj itu adalah naon cenah liqa sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi rabbih. Jadi pertemuan anak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi rabbih jeung Gusti Allah.
Taya teh hiji natija anu nyusun karena beberapa muqaddimah, yakni permulaan atau bahan. Permulaan atau bahan. Jadi Nabi itu langsung bisa bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Tapi melewati beberapa tahapan-tahapan ujian-ujian ya. Anu memang dipasang ku Allah Subhanahu wa taala untuk Kang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, tadi diuningakeun bahwa pertemuan Nabi jeung Allah Subhanahu wa taala itu buah daripada ubudiyah anu mahdhah. Nah, cenah buah daripada ubudiyah anu mahdhah, ubudiyah anu bener-bener murni ubudiyana. Ya. Teu kacampuran ku naon-naon. Teu kacampuran. Jadi bener-bener ubudiyah anu murni. Sebab itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu diisrokeun jeung di Mi'raj itu sabada anjeunna melewati ujian-ujian anu terberat anu terjadi ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu Nabi pernah ditanya ku Siti Aisyah, naon ujian anu paling berat nu pernah ku anjeun. Itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngajawab, ya ternyata ujian anu paling berat anu paling berat anu kena ka Kangjeng Nabi nu kaalamanku Nabi itu adalah ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam hanya berangkat ke Thaif ya, berangkat ke Thaif ngajak umat ya, untuk ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Ternyata Nabi sallallahu alaihi wasallam mendapatkan perlakuan anu teu baik di orang-orang Thaif. Nabi dilempar ku batu, dilempar ku kotoran dan sebagainya. Itu ujian anu terberat ka Kangjeng Nabi. Loh kok kenapa ujian anu terberat? Karena sebelum terjadi eta Nabi teh ditinggalkeun wafat ku Siti Khadijah, ditinggalkeun wafat ku Abu Thalib. Jadi Nabi itu bertumpu ka ujian di dieu. Sebelum ditinggalkeun wafat ku Abu Thalib, jadi ditinggalkeun wafat ku saha? Ku Siti Khadijah, itu Nabi pernah diboikot 3 tahun. Diboikot 3 tahun. Ketika Nabi kalaparan, keluarga Nabi kalaparan. Artos Nabi, harta Nabi saya dikorbankan tadinya. Itu keluarga Nabi sampai naon? Sampai makan. Nu di dahar keluarga Nabi kulit-kulit tangkal korma nu garing. Saking daya makanan anu bisa dimakan. Itu kan ujian paling terberat. 3 tahun nih ujian. Geus 3 tahun terila maut Abu Thalib, maut Siti Khadijah. Jadi benar-benar ujian tersebut numpuk di Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujian benar-benar numpuk di Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adi sebelumnya mah ujiannya biasa-biasa saja. Nabi itu tepat di naon? Oh itu ujian memang berat ya. Nabi itu kan diganggu terus, disakiti, difitnah dan sebagainya. Terus buku Nabi dikatakan sahir, dikatakan kadhib, penyihir, pembohong, pendusta dan sebagainya. Bahkan disebutkan majnun, gelo dan sebagainya. Itu kan ujian-ujian itu biasa-biasa ujian bagi Nabi. Tapi ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam ujian tersebut bukan hanya menimpa Nabi, tapi menimpa keluarga Nabi. Nu ngabela ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nepi ka banyak keluarga Nabi nu maot kalaparan, maot kahausan. Itu padahal Nabi nya. Nabi itu Nabi. Lamun cara kieu ka Allah Gusti, bener-bener butuh kana dahar. Gusti coba turunkeun ka abdi susugut di langit, Allah maka diturunkeun. Kos Nabi Isa baheula kitu. Tapi kan Nabi Muhammad apa? Bahwa dalam kondisi seperti itu Allah tetap lebih sayang. Allah tetap lebih jahat, Allah tetap lebih sayang. Makanya aja lebih bersandar karena ilmunya, karena pengetahuan Allah Subhanahu wa taala. Anjana lebih bersandar karena ilmunya Allah, lebih bersandar karena kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala ketimbang anjana meminta anu-anu ka Allah. Tanya itu ujian ketawakalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam kondisi anjana benar-benar membutuhkan karena makanan, anjana kumaha? Ya tetap anjana benar memilih untuk diam, lebih percaya karena ilmunya Allah, lebih percaya karena kedermawanan Allah, lebih percaya karena karomna Allah. Jeung Nabi lebih percaya karena
Lebih percaya karena kasih sayangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beres ujian boikot, pemboikotan dibubarkan. Ke orang-orang Quraisy menang 3 tahun bayangkeun mah. Corona mah can naon-naon. Urang masih kena bisa dahar kene. Corona karena berapa tahun enak? 1,5 tahun. Setahunnya. Setahun ayeuna. Urang masih bisa dahar kene. Dagangan urang masih kena aya nu laku. Nya urang can pernah kekurangan dahar, can pernah kekurangan minum dan sebagainya. Nyai kurang duit mah keun bae lah. Asa yang penting sehat we. Nya anak pamajikan mararontong sakit teh cukup. Teu kudu riweuh-riweuh teh urusan corona ayeuna. Nabi mah diboikot menang 3 tahun. Kelaparan, kehausan, alju wal atos, kelaparan, kehausan. Tapi ka banyak keluarga Nabi nu maot ku kelaparan jeung kehausan. Teu kumaha nyerina hati Nabi coba. Ningali sing galumpak keluarga Nabi kelaparan kehausan, bagaimana Nabi teu nyeri? Tapi Nabi itu lebih percaya karena Nabi itu nyaksikan bahwa Allah itu lebih sayang ka anjeunna jeung ka keluarga. Wah kata. Itu Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beres diboikot. Datang deui ujian nu kadua. Can ieu masih kene karasa lapana masih kene karasa ujian tersebut. Datang ujian anu lebih berat. Naon? Maut Siti Khadijah. Anu mana kana tuasihi bimaliha. Anu mana Siti Khadijah itu benar-benar ngabela, ngabantu Nabi dengan hartanya. Sampai nafadat amwaluha, habis hartana dipakai naon? Ngabelaan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 3 poe dikantunkeun wafat. Terus maut Abu Thalib. Pertama maut Abu Thalib, terus Siti. Itu 3 poe beda antara maut Abu Thalib jeung Siti Khadijah. Abu Thalib itu nu ngabela ka Kangjeng Nabi. Nu ngabela Kangjeng benteng pertahanan Kangjeng Nabi. Itu orang-orang kafir Quraisy teu wani, nya teu pati wani menyakiti Nabi itu dengan fisik. Ya, paling kudu sakadar omongan we, ku fisik mah teu wanian. Naon sababna? Kena aya Abu Thalib. Itu wafat kedua orang ini anu paling berarti di dalam hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah ujian anu paling terberat ke Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tiba tinimbang ujian-ujian sebelumnya. Sampai akhirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam datang ke Taif, memaksakan datang ke Taif karena banyak keluarga Nabi di situ. Tapi kumaha ternyata orang Taif lain kakak. Ngadukung ngabela Nabi, bahkan orang Taif nolak Nabi, ngusir Nabi sampai orang Taif melempar Nabi ku batu. Lempar ku batu, dilempar ku naon, ku kotoran dan sebagainya. Ayeuna benar-benar nyerah ke Allah kalau banyak. Istijah dijelaskannya tahun kamari. Diulangi ya terjadi masalah. Arak tidinya Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Istirahat di kebun, ya di kebun milikna Syaibah bin Rabi'ah. Di situ Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngadeuhikeun ubudiyah anu mahdhah ka Allah Subhanahu wa taala. Ajak Nabi, tolong aja. Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala nas. Gusti abdi mengeluhkan ka Gusti. Nah, dha'fa quwwati wa Gusti abdi lemah. Lemah banget. Wa qillata hilati Gusti abdi teh apes banget. Teu boga lengkah, teu boga cara, teu boga upaya. Wa hawani 'ala nas. Gusti abdi hina banget di mata jenengan. Hina banget di mata jenengan. Nabi itu ngalaporkeun kieu Gusti abdi teh nabi Gusti, kakasih Gusti. Abdi teh dibohongkeun ku jelema-jelema Gusti, disebut bohong, disebut pembohong, disebut penyihir, disebut orang, disebut nu gelo. Abdi teh Gusti dilemparan ku kaum abdi kitu dan kitu. Gusti geus bale dogandi ku Gusti lah. Itu Nabi ngadaikeun ubudiyah mah tuh. Aja ketika mendapatkan perlakuan anu luar biasa di kaumna, itu Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngarasakeun dirina hina banget. Ngarasakeun dirina hina banget. Lain ngarasakeun dina asa sebagai nabi lain. Ngarasakeun dirina hina banget. Iya.
hina Gusti hawani ala nas Gusti abdi teh bener-bener hina di hadapan manusia tuh nya. Nah, akhirnya kumaha nah tidinya ieu doa nabi munajat nabi nya ihtazat bihal arsy ihtazat bihal arsy ieu dengan munajat seperti aras goncang langit goncang ku munajatnya aras goncang langit goncang sampai akhirnya malaikat turun Nabi Muhammad rek melakukan pembelaan ke Nabi Muhammad datang malaikat ciba perintah Allah Subhanahu wa taala malaikat gunung datangan tu Muhammad datang malaikat gunung ke Kangjeng Nabi Muhammad wahai Muhammad sok penta murni an utbiqu hadainil jabalain sok perintahkan kaula ku anjeun ya ku kaula rek ditungkepkeun ieu dua gunung ka orang Thaif kumaha nabi nabi tong lala ulah ceuk nabi ya tajali rahmatna Allah di dieu tajali rahmatna rek kadohirkeun bener-bener bahwa Nabi Muhammad itu tempat dohir rahmatna Allah nu paling terbesar bener-bener disakiti nu parah nabi disakiti nu parah dianiaya nabi didolim nabi tapi kumaha ketika datang pembelaan di Allah Subhanahu wa taala Allah nitah malaikat gunung rek nungkepkeun gunung ka orang Thaif tapi nabi kumaha lam ento ya kasih sayangna nabi naon sababna karena rojautu an yakhruja min astabi kaula ieu berharap di Allah Subhanahu wa taala Allah ngaluarkeun tina naon kaluar tina tulang sulbina ieu orang-orang Thaif man yuwahhidullaha wa ya'budu jelma nu ngaesakeun Gusti Allah jeung jelma nu ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Bayangkeun ieu para ya kasih sayangna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetehna ubudiyah mahdhah. Jadi bener-bener murninya ate murni. Benernya murninya ate. Nya ka umat teh bener-bener murni. Makanya paingan Nabi itu mendapatkan tawaran di Allah Subhanahu wa taala cekna Allah ya ya Rasulullah Muhammad ja'atu ummatakala kaulah ngajadikeun umat aja terserah aja kumaha rek disalametkeun kabeh hek lah apa gitu kan ja'atu ummatakala kaulah ngajadikeun umat aja terserah aja kumaha aja Nabi Muhammad kumaha cek Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anta arhamu bihabi Gusti leuwih nyaa ka umat tibata kaulah terserah Gusti mana jadi benar-benar Allah itu makana wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin jadi benar-benar penjelmaan rahmat yang paling tinggi yang paling besar di sana di Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka Allah itu masrahkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad wahai Muhammad sok kaulah ngajadikeun umat anjeun kumaha anjeun tapi Nabi Muhammad kumaha Nabi Muhammad sadar anjeun itu manusia sifat manusia kumaha tagoyur baroba kadang nyaah kadang teu nyaah sifat manusia anjeun menyadari ini anjeun manusia sifat manusia sok berubah maka kumaha la ya bal anta arhamu minni anjeun lebih nyaah tibatan kau maka Nabi sallallahu alaihi wasallam kumaha masrahkeun umat ka saha ka Allah Subhanahu wa taala arhamur rahimin zat anu paling nyaah di antara orang-orang anu zat anu paling nyaah arhamur rahimin apa kan guys ketika arhamur rahimin ini beres masalah naon atuh kok kabeh ka nyaah Gusti Allah budiah mah ya kan gini obat budiah mah bayangkeun urang sok urang itu kan teu ridho kadang-kadang ketika musuh orang itu sukses dari do kan bener tuh hayana mah musuh teh bangkrut hayana musuh teh kawalat hayana musuh teh anu nah Nabi teh kitu ieu jelema anu bener-bener anggeus menyakiti ka Nabi anggeus ngadolim ka Nabi anggeus nganiaya ka Nabi tapi anggeus kanyaah ka Nabi kayak tajamu kan berlawan dolim dilawan ku rahmat ya perbanyak rahmat jeung dulmun kasih sayang jeung dolim penganiayaan kejahatan kriminal ka Nabi dilawan ku naon
dilawan ku Nabi, dibandingi ku Nabi, ku kanyaan anu luar biasa. Ya budiah mah teh didinya tah. Tah sababna anggar saeutik urang teh mun ngaduakeun mun ngahampura kira da berat kadang-kadang kan kitu urang. Sok lah nya. Kita ngadolin ngahampura ka jelema nu jahat ka urang itu ada berat. Naon sabana urang mah hayang menang wae bagian. Hayang menang wae bagian. Mun dibayar cara kenal. Ubudiah mah itu jadi sulit ubudiah mah itu. Nah, makanya ketika Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ngabahirkan karena ubudiah mah tuh, nah akhirnya Nabi Muhammad mendapatkan mahabbah anu khalisah, mendapatkan mahabbah anu khalisah, kecintaan anu murni ti Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kata Allah anta habibi, itu kan Isra Mi'raj, anta habibi anjeun kakasih kaula. Maka ya pelajaran jang urang kumaha wayana orang sing tabah sing tangguh ketika orang mendapatkan ujian. Orang diuji rek dipilih. Ulangi, orang diuji rek dipilih kok. Orang itu diuji, manusia itu diuji untuk dijadikan orang terpilih. Rek dijadikan manusia pilihan. Orang hayang teh dipilih ku Allah. Diuji. Ya mau bisa. Beras pilihan dia kan dikirim lagi luar dia. Karena yang bias pilihan. Beras pilihan itu kan ujiannya kan lumayan. Digiling nak beda jeung nu sejen, dipoe nak beda jeung nu sejen. Geus kitu diayakna beda jeung nu sejen. Prosesna lila belas pilihan itu. Beda jeung campur aduk. Kumaha we asupkeun. Itu manusia itu diuji untuk dipilih ku Allah. Awas, manusia itu diuji untuk dipilih ku Allah. Jadi ketika jelema rek dipilih ku Allah Subhanahu wa taala, rek dijadikan orang terpilih, wayahna siap ujian. Ada arti siap ujian teh bukan berarti orang kudu menta diuji lah. Ya tadi urusan orang ke Allah, urusan Allah ke urang. Wah teu hak jelema kudu menta diuji, teu hak, teu alus jelema menta diuji ke Allah. Itu teu alus, itu tidak baik. Allah itu bukan diuji tapi menguji. Lamun cara jelema menta diuji berarti nguji Allah. Makanya kumaha? Ya ulah nguji ka Allah mah. Allah itu nguji ka urang. Jadi ketika Allah menguji ka urang, berarti Allah rek milih urang. Tidak jamu sakit kan kita. Idza aradallahu an yuhibba 'abdan. Di mana Allah rek mencintai hambana ibtalahu bil faqri. Allah muji ku teu boga duit. Ya Allah. Jadi hese duit teh mah urang rek dijadikan orang pilihan. Da pilihan-pilihan Allah mah karena baru duit biasana. Ibtalahu bil faqri. Ya hadis Nabi panjang Nabi bohong. Di mana Allah rek mencintai seorang hamba, maka Allah Subhanahu wa taala naon cenah? Allah menguji ku teu boga duit pakia. Naon sababna? Karena ku teu boga duit, manehana teu ngarasa gagah. Ku teu boga duit, manehna teu ngarasa gagah, manehna teu ngarasa mulia da. Maka tidak ku teu boga duit, ngarasa hina. Ngarasa butuh, ngarasa repot. Akhirnya kumaha? Itu ngajadikeun asbab, itu tarikan ka manehanana jadbah, tarikan ti Allah supaya manehna lebih mendekat ke Allah. Akhirnya jadi pilihan Allah. Begitu. Itu salah satu di antara itu. Ibtalahu bil faqr. Maka orang itu kudu kuat ya, ketika orang kudu tangguh dalam melewati ujian. Ya.
Pokona di mana naon ujian wae, naon ujian naon bae ka urang. Karena segala sesuatu nu berat karena nafsu urang, eta teh ujian teh gitu. Segala sesuatu nu berat karena nafsu urang. Naon wae ujian, segala sesuatu nu berat karena nafsu urang. Naon bae ujian, urang kudu bener-bener tangguh dina melewati ujian tersebut. Nepi ka urang nahkikeun kana ubudiyah anu mahdhah. Nahkikeun kana ubudiyah anu sebenarnya. Nepi ka hate urang teh ngarasa hina banget. Hate urang teh ngarasa apes banget. Hate urang teh ngarasa butuh banget. Hate urang teh ngarasa lemah banget tadinya. Sok rasakeun urang. Itu memang ayana dina ujian bab ubudiyah itu sebenarnya. Ayana dina ujian. Nah, ujian paling gede itu ujian teu boga duit. Da pasea jeung pamajikan tidak teu boga duit. Nya. Nanang teh tidak teu boga duit. Itu bibit wit biang keladi segala ujian itu boga duit. Sok geurana naon oge. Itu mah. Ayeuna tatangga teu aresepkeun ka urang teh tidak teu boga duit. Da boga duit bari berehan bakal aresepkeun tatangga teh ka urang. Makanya naon gitu. Pusat ujian itu pusat. Boga duit itu pusat. Makanya ibadah bil pakli teh eta. Itu dina ujian itu urang bisa ngarasa hina. Urang bisa ngarasa lemah. Dengan upaya bagaimanapun tetap ujian masih dengan upaya bagaimanapun ujian teu bisa disingkapkeun. Ujian teu bisa dihilangkeun. Akhirnya urang kumaha? Ngarasa lemah ka Allah Subhanahu wa taala. Urang ngarasa apes ka Allah Subhanahu wa taala. Tidinya urang ngarasa butuh kana pertolongan ti Allah Subhanahu wa taala. Karena urang geus beak lengkah, geus beak upaya pikeun nyingkahi, pikeun ngajauhan, pikeun ngabuang atau pikeun naon, pikeun nyingkapkeun ujian tersebut ternyata eueuh hasilna. Ketika urang ngandalkeun kana upaya jeung tanaga urang. Nah, tidinya urang bakal menemukan rahasia urang kembali ke Allah Subhanahu wa taala. Balik ke Allah Subhanahu wa taala. Mula non wukuf fi babillah. Berdiri urang dina pantona Allah Subhanahu wa taala. Karakternya orang bisa merasakan nikmat dan mengatakan Allahumma Allahumma ya Allah ya Allah. Ya Allah. Amis ucapkeun ya Allah ya Allah. Eta teh bari hati anu inkisar pecah hati teh bukan ya Allah. Sok geura. Ngan anu paling ruksak itu. Jelema teu boga duit dibere bingung teh. Ujian itu bukan untuk dibingungkan, tapi ujian itu jangan supaya narik orang ke Allah. Allah tadi tak bingung ku ujian, Allah tadi tak bingung ku teu boga duit gitu. Allah nitah datang ke Allah ketika orang teu boga duit. Allah nitah datang ke anjeunna, Allah nitah datang, Allah nitah ka urang supaya urang datang ke Allah ketika urang boga hutang. Allah nitah ka urang supaya urang datang ke Allah ketika urang aya problem masalah jeung keluarga, jeung anak pamajikan urang. Allah nitah ka urang supaya urang datang ke Allah ketika urang boga problem bangunan can beres. Allah itu nitah ka urang supaya urang datang ke Allah Subhanahu wa taala ketika urang setoran teu kabayar. Bulanan teu kabayar ye, setoran motor teu kabayar, setoran mobil teu kabayar. Dia minta datang ke Allah. Terus ayeuna Allah itu nitah ka urang supaya urang datang ke Allah Subhanahu wa taala. Nah, ketika urang naon? Ketika urang dagangan urang morosot. Bisnis urang morosot supaya datang ke Allah. Gitu maksudnya gitu. Arti sabar teh gitu, lain sabar teh cicing ya. Ulah diartikeun sabar teh cicing lain. Sabar itu lumpat ke Allah ketika datang ujian. Itu arti sabar teh eta. Arti tangguh teh eta. Aya balik ke Allah. Gusti abdi teh repot Gusti. Gusti abdi teh gaduh artos Gusti. Gusti abdi teh gaduh sametan can kabayar.
Gusti abdi teh gaduh bangunan can anggeus. Material nagih wae. Hikmayatna can boga pun geus mungkin numpuk Gusti. Kitu ka Allah kan. Cuma eta teh pake jadikeun asbab mesra jeung Allah gitu. Hal anu kitu teh asbab mesra jeung Allah teh. Lain nepakan sirah, nepakan tarang, bingung nepi ka bisa sare teu bisa naon. Lain kitu, ka Allah teu datang. Ya salah eta mah. Eta mah lain sobar nu kitu mah, dojar ngaranna. Ngarasula nu kitu mah. Sabar itu ya datang ke Allah. Ayo datang ke Allah. Dan can laku wae, datang ke Allah. Hese teh Gusti jodoh teh Gusti. Geus datang ke Allah. Geraknya. Ayo, naon deh problemnya asupkeun ka Gusti Allah. Supaya datang ke anjeun. Itu ujian teh kitu. Ujian itu. Jadi lain untuk di Allah tadi tak bingung tuh. Tuh tadi tak bingung Allah. Nita urang datang ke Allah. Sok urang deketan Gusti Allah. Udang tiap peuting ka eta. Bagian Isra wal Mi'raj teh udang ti peuting teh. Da Isra wal Mi'raj terjadinya di waktu sahur. Ba'da nisfil lail sabada pertengahan malam itu. Bagian jam urang urang kudu qiyam, hudang. Penting itu kudu hudang. Ibadah ke Allah, ngajarin ke Allah, munajat ke Allah, lengas-lengis ke Allah, ceurik ke Allah. Nah, kudu nyeri ke Allah teh, kudu nyeri hati teh. Nyeri ke Allah. Nah, gitu. Eta teh Mi'raj teh urang teh kitu teh Mi'raj juga. Dek ade ulang. Ulah teu menang bagian dina Mi'raj rugi urang. Urang sakadar rajaban we unggul. Nah puas urang ku seseurian, puas ku itu ku ieu nya. Hasil rajaban teh kan telit atuh. Mun urang rajaban hasilna naon? Oh puas urang tadi seseurian. So, menang rajabanna. Itu menang naon-naon. Ya ketika menang rajaban itu ya menang rajaban, jelema menang rajaban teh tadina tara daek udang ti peuting, jadi daek udang ti peuting. Teh Mi'raj kitu teh. Pas jelema kapangaruhan ku Mi'raj, menang rahasia daripada Mi'raj, mendapatkan bagian di Allah Subhanahu wa taala tina Mi'rajna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan didinya mahabbatullah mah didinya. Urang teh supaya jadi jelema dicintai ku Allah Subhanahu wa taala. Makanya ayo larilah ka Gusti. Lari ke Allah memang dipaksa. Lari ke Allah memang dipaksa. Arti itu lari ke Allah memang dipaksa. Ke jadi urang teh dalam keadaan ayeuna urang masih ke norma kena sagala rupa nya. Lah nepi ka urang teh lari ke Allah teh kudu gering heula. Kudu hancur heula ulah. Ayo lari ke Allah memang dipaksa. Ayo sekarang lari ke Allah Subhanahu wa taala. Itu bagian daripada Mi'raj. Inti daripada Isra Mi'raj. Urang kudu lumpat ka Allah, urang kudu Mi'raj ka Gusti. Urang kudu naikeun himmah urang ka Allah Subhanahu wa taala. Tinggalkeun geus urang istighna anin nas. Istighna anin nas. Geus istighna anin nas. Tong butuh ka jelema. Sakitu mah. Da kitu. Ilam anna sarfal mar'i qiyamul lail wa izzahu istighna'u anin nas. Itu cek hadis Nabi hadis sahih. Jadi kamuliaan di jalma itu naon qiyamul lail udang ti peuting. Gagahna jelema istighna'u aninas. Istighna aninas. Teu butuh ti jelema. Lah nemongkeun pangabutuh ka jelema ulah. Ulah nemong pangabutuh ka jelema. Kudu gagah di hadapan jelema. Katingali urang teh kudu katingalina. Katingalina naon gagah. Katingalina bu ka jelema teh. Katingalina boga duit ku batur kitu. Da kudu kitu. Istighna aninas. Ada urang ulah ta'arud ulah menton-mentonkeun awak urang kuntu penta ka jelema ulah. Lamun urang hayang hayang menang, hayang urang dipakaian ku pakaian gagah, pakaian mulia, usital izzah. Anjeun hayang dipakaian ku pakaian wae urang kudu istighna aninas. Istighna aninas. Jadi sagala rupa teh jadikeun asbab urang lumpat lari ka Allah Subhanahu. Kitu we. Benar eta. Ayo sok. Boga bangunan jang lari ka Allah, boga hutang jang lari ka Allah, boga masalah naon bae jang lari ka Allah Subhanahu wa taala. Sebab pemecah masalah itu adalah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan orang
Sini sekian ubudiyah ku Allah Subhanahu wa taala. Sekian ubudiyah ku Allah Subhanahu wa taala, sebab tidak ubudiyah lah kurang bisa mendapatkan kecintaan di Allah Subhanahu wa taala insyaallah nya. Berarti kan kudu menang gelar Habibullah nya. Jadi hayang menang gelar Habibullah, Habibullah. Orang dikatakan Habibi ku Allah teh anjeun kakasih kaula eta. Nah wayana kudu ngadahirkeun ubudiyah anu murni, ubudiyah anu jernih, ubudiyah anu bersih ya, ulah sampai kacampuran kunaon, campuran kunaon-naon. Maka orang ya belajarlah tangguh dina menghadapi segala ujian. Ulah loba mengeluh kadinya. Ulah loba mengeluh. Urang ngadahirkeun status urangnya. Ulah status teu boga duit, ulah urang aduh abdi teh nuju ke anu entong ajelema mantong. Naon sabana belum tentu eta jelema nulungan ka urang. Aya Allah mah geus jelas, ngarek mengeluh, ya mengeluh bae ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Inna ma asru basni wa husni, kita geus ade. Urang boga Gusti Allah ulah disia-siakeun sakitu. Urang boga Gusti Allah anu beunghar, Gusti Allah nu berehan, Gusti Allah nu nyahan, di mana mere tanpa perhitungan, ya geus eta ulah disia-siakeun ku urang. Ayo terus datangan Gusti Allah. Tiap penting datangan Gusti Allah. Tiap penting datangan Gusti Allah. Ya. Naon cenah? Di mana urang teu wamud minul jelema anu teu eureun mengetuk pintu pasti bakal masuk. Jelema anu teu eureun mengetuk pintu pasti bakal masuk. Jelema anu teu eureun merendah ka Gusti Allah pasti akan mendapatkan segalanya dari Allah. Orang tong eureun merendah, ngahina di hadapan Gusti, menghinakan diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Lamun urang ngahinakeun diri di hadapan Allah bakal ngajikeun sabab pakaian kemuliaan. Lamun urang ngahinakeun diri di hadapan manusia bakal ngajadikeun sabab pakaian kahinaan. Nauzubillah summa. Ayo balik inabah. Terus tempel Allah, tempel Gusti Allah. Rapat terus tempel baik Gusti Allah. Teu ayeuna ayo penta we Allah. Penta Allah Subhanahu wa taala. Karena itu seneng ngadenge cerita jelema teh seneng namanya. Ya Allah itu seneng Allah. Benar-benar seneng, suka sekali Allah Subhanahu wa taala. Intinya ciri orang yang dipilih ku Allah ya itu di antara. Tong bosan orang yang tak Allah Subhanahu wa taala. Wa mudminul qar'ilil abwabi an yarija. Itu sinyirannya. Jelema anu teu eureun mengetuk pintu itu pasti bakal masuk. Pasti bakal masuk. Akhlik bidis sobri an yahlu bitil batihi wa mudminul qar'ilil abwabi an yarija. Berhak jelema anu sobat mendapatkan keinginannya. Wa mudminul qar'ilil abwabi jelema nu teu pegat mengetuk pantokna, jelema nu teu putus mengetuk pintu berhak untuk masuk rumah. Jadi jelema anu sabar ayo terus nya teu eureun sing sabar ngadoa teh sing sabar. Menta teh sing sabar, lain bosenan ya. Ayo sing sabar minta ka Allah berhak mendapatkan keinginannya. Ayo terus can dibere mah ku Allah tong eureun. Geus dibere ku Allah sarua tong eureun. Da orang butuh selamanya ka Allah Subhanahu wa taala. Mudminul qar'ilil abwabian ya. Mudah-mudahannya sakai deui urang sing menang bagian tina ubudiyah ka Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab. Insyaallah kita balik ngawitan naos dia tadi mana di Raja Mandala di Pamannya. Malam Senin kita mau Senin kedua ya. Aja kitab naon. Ikam ikorul imam. Ikamnya lah. Kalau tahu dari ikamnya. Suka nikah bawa ke akhirat. Kalau bagi can bisa ngamalkan hikam deh, bisa ngabaca orang ukur, dan bisa ngamalkan hikam. Saya suka nikah bawa kalian, orang kaku murid ibu atau ilah, kaku atau ilah, insyaallah. Yang penting padoman hidup itu hikam, ucap padoman hidup orang.
Memang hikam itu ayah, non ayah beberapa hal anu bisa dikonsumsi secara umum seperti bab panah dan sebagainya. Tapi keumumanana ya dikonsumsi kurang itu penting. Sebab yang obat hati orang kita ini kurang kajian terutama di bab muamalah hati orang jeung Gusti itu penting. Belajar untuk membertazkiyah nafsi, membersihkan hati kita. Wallahu a'lam. Kaitur kenapa luar sadaya parantos kuraikan hikmah sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam natrofi yang diberikan ke anjeunna mudah-mudahan aya manfaat awal khusus tiasa jantan ilmu kama orang sadayana mengamalkan kanggo ibadah jantan orang sadayana. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimahumullah, anu satrasna pangahan satu acaan doa tutup panginten kaya sepatah dua patah kata tausiah kedua di Al Habib Ahmad Al Haddad kubitana kanggo waktos kehormatan sumangga nyangakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Masyayikhin al-kiram, para guru, para ulama, para hajinat, pimpinan pondok pesantren, pimpinan majelis taklim, bersami hadir di naimah falah mubarakah bil khusus berkurang sadayana kersana babah. Moga-moga anjeunna sehat lahir batin, berkah di setiap langkah, manfaat ilmuna kanggo urang sadayana dunia akhirat, amin ya rabbal alamin. Langsung we pangintennya dina ieu kesempatan si kuring mah sanes bere ceramah sanes. Jadi tos kesepakatan kamari mumpung momen ngariung berjamaah panginten tadi tos diuningakeun sakumaha ku panitia peringatan Hari Besar Islam Wal Jabat sekaligus panitia pembangunan. Tadi tos diwawancara pangintennya ku haji kawitna bade sekantenan ditinggalin fokus pamnya waktosna sekantenan dijelaskeun ku sim kuring. Jadi bilih aya jamaah sadayana di dieu anu tacan uninga yen guru urang kersana Ustaz Asep teh nuju aya kabingung hoyong pios sanes hoyong rengse bangunanana panginteunnya bilih tacan uninga tempat nate masih di wilayah Cibiuk, di dia mah sekitar sekilo aya namanya. Moal kirangnya, kirang sekilo di tengah sawah rada mencil cocok panginten. Ningali kondisi kaayaan jamaah sahariahan urang sadayana anu dibina ku kersana Bapak semakin suurnya aya nu ke jalan-jalan malah terketampung di masjid. Jadi aya berapa pirkoh lah ya teh, hiji 2 3 4 pirkoh sih kan di dapur aya, kamar mandi ge kebagian wah gitu. Jadi di ditu mah rada raoskin rada lega rencana ya kehoyong anjeunna sasi sauma tos biasa kaanggo mudah-mudahan amin ya Allah ya rabbal alamin. Jadi dina ieu sasim kuring panginten bade naukidan saurna naukidan anu tadi da isin cenah beri ku anjeunna mah ya ku ayahna we cenah ada Habib tos naon atunya tos biasa nyarios kalau benten deui nya ari nyarios pelebah dia naon mari kita da kuring kita enggak bangun ieu teh karuha Ustaz Hendra bangun dia tapi tenang naon ya tapi rezeki mah da di mana wae
sami wae terjadi halangan urang keriweuh diriweuh ku batur ulah alim nih tadi sorba bogenya kudu bunga diriweuh teh eta teh mah panginten hakikatna mah ti Allah Subhanahu wa taala. Da lamun urang ngamalkeun hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masalul mukmin fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim masalul jasad. Jadi idastaka minhu udwun tada alahu sairul jasad. Jadi antara orang sesama muslim dengan muslim yang lainnya itu dinahal kasih sayang, saling mencintai, saling memperhatikan. Itu seperti satu jasad. Idastaka minhu udwun, di mana aya anggota tubuh anu nyeri, tada alahu sairul jasad, ngagerok ke setiap anggota anu sejena. Bisa hari waruma muriang bisa sare kabeh kaki anu titajong tangan otak memerintahkan tangan nyabak mulut cenah sada cai panon cenah ngeluarkeun cai mata me ketingali. Jadi gambaran urang kayak gitu. Iwati hiji nu cicing we teh aya teh kudu disebut lah nya iwati si eta cicing we si eta mah batur jadi teh ngehepep engke lamun boga kahayang karak si eta gugurubungan sorangan si eta dan si eta. Jadi lamun ningali dulur muslim keriweuh urang hare-hare eta masih kanyut we. Panginta gitu ya. Jadi lamun cicing we dengan alasan da urang ge sarua ngaturkeun ka riweuh mah sararea ge gaduh ka riweuh, gaduh ka rupek, gaduh urusan, gaduh masalah, tapi bukan jadi penghalang bagi muslim sejati, bagi mukmin sejati teh penghalang. Kadang-kadang urang mah sok kahalangan ku kabingung jeung karudat. Padahal cing tadi oge ning urang teh minum di siraman ku babah teh nya kudu bunga dibere karudat karung sing teh. Da ieu panginten guru urang nuju aya kabingung urang ge kudu bunga. Lain bunga yang sedikeun. Nah, make jeung kudu bunga urang ge kabawa bingung sugan we. Jadi kiparat amin. Jeung mudah-mudahan we jadi narik-narik rezeki kanggo urang sadayana. Orang tos masyhur mungkin kisah Sayyidina Ali bagaimana ke dalam kitab Duratun Nasihin diuningakeun dina fadilah sedekah Sayyidina Ali istri tercinta Sayyidatuna Fatimah Zahra nu ditedama. Ditaros ku Sayyidina Ali aya kahayang naon atuh bebeb teh. Dan sok itu tara ka majikan. Boro-boro orang mah siapa ngariweukeun. Malah cenah cek kamakila cekil cenah pamajikan mah justru biang kariweuh teh cenah. Da urang riweuh neangan duit yang dapur teh gara-gara boga pamajikan cenah. Urang boga budak teh gara-gara pamajikan, budak nangis minta jajan. Cekil teh kila sehebul bet. Ya Allah. Ditanya hayang deuli mah akhirna neangan ieu teh gambaranna da keuna ieu teh. Neangan lain neangan naon Sayyidina Ali teh neangan injeman 1 dirham, neangan injeman. Jadi kudu sibuk mineng minjem. Neangan hutang geus meunang dibelikeun deui 5 hiji pas dibade pulang ke rumah di tengah jalan aya aki-aki kegogoleran ditaros ku Sayyidina Ali ditanya aya naon atuh kahayangna sarua hayang deui mah. Sayyidina bingung. Lamun urang dibikeun ieu izin ke Siti Fatimah. Lamun teu dibikeun izin ka Allah cenah. Akhirnya teu beli deui mah kumaha kira-kira? Dipasikeun ku Sayyidina Ali. Coba orang kira-kira kita beli anggur gua apel ya jaman wayang anggur kumaha dibikeun moal kurang. Keula pamajikan yang keriweuh. Sia make jeung hayang gitu ya. Akhirnya kan henteu telamit dirinya dengan perasaan secara manusiawi hatena meureun moal. Sedih cerita ke Sayyidah Fatimah. Bunga pan Sayyidah Fatimah mangupingna oge. Bunga puas setelah diceritakeun akhirnya leungit ka hayangna. Telamit tibinya dongkap sahabat Salman Al-Farisi nyanak naon deui mah dibukakan salapan ieu ti saha cenah salaman ti Allah manya lamun ieu ti Allah moal salapan hiji deui ka mana bener aya ieu disumputkeun cenah urang tuh ciri jelema yakin mah jadi lamun urang hayang menang kabahagiaan mah nya insyaallah kudu saling berbagi, kudu saling membantu. Mudah-mudahan urang sare diberkahi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Da lamun hayang ngabantu nungguan boga duit mah hareres
mun urang loba duitnya ku urang eta hese urang teu boga-boga atuh moal urang teh pokona mah nu aya we nu aya tadi pas disarankeun ku Andi cenah make mesin eta we ku ATM teu baroga ATM mun hutang lah loba cenah kok mun ATM mah eta mah kieu we atuh solusina nyari amplop jadi para jamaah sadayana sim kuring ngawakilan perasaan urang dari Ustaz Asep di dia supaya nyaman urang jadi mungkin setiap seharian teh tempatna lega urang raos karunya kan babang teu ngerokok nu hadir kan paruduna badareki gitu nya kan aya tempatna lega mah beunang raos gitu nya tempatna lega mah raos kita panginten dina hal ieu para jamaah sadayana rahmati Allah Subhanahu wa taala simkuring bade ngumajak ka para jamaah sadayana carana kumaha nya carana bade dipasihan amplop we dalam disungkeunan tadi teh gelar sobat entong bisi mau duitna seueutik kumaha teu mau amapan moal mendingan pasihan amplop we cenah ikhtiar minjem yang sodako minjem yang sodako kan urang mah kadang-kadang minjem teh jang beli rokok kan teh jang beli udut kali-kali tuh minjem teh jang sodako nya jadi mungkin aya amplop anu keliling di canak eta mah tanggung jawab individu lah tanggung jawab pribadi antara orang jeung Allah nu rumasa narima amplop gaduh sabaraha oge enjing jajabkeun teu bisa enjing iraha we waktosna teu bisa enjing iraha we waktosna kan mendesak tong lami-lami ibunya utang ditagih wae aduhnya dari makan udah mal kan tiap hari rokok udut corona wae rokona karunya jadi lain kala selamatin corona justru ngedeketan corona eta ieu rokona corona aja padahal mah jauh tina corona saya para jamaah sadayana mudah-mudahan urang sadayana sing ngeunaan karena firman Allah Subhanahu wa taala alladzina yunfikuna amwalahum bin laili wan nahar walahu ajrun inda rabbihim walahu ajrun inda rabbihim orang yang mensedekahkan menginfakkan hartanya maka dia memiliki ganjaran di sisi Allah tadi disebutkan berarti bakatku agung orang yang bersedekah menafkahkan hartanya memiliki tabungan di sisi Allah Subhanahu wa taala hikmahnya dia tidak akan diberikan rasa takut dia tidak akan diberikan rasa sedih tidak akan diberikan rasa bingung oleh Allah Subhanahu wa taala jadi nu rumasa bingung seueur karudar seueur kasedih seueur karipuh sedekah we sing seueur jaminan Allah dilengitkeun karudatna dilengitkeun kagalauna dilengitkeun kasedihna ku sabab sedekah amin ya Allah ya rabbal alamin mungkin aya santri urang sambil shalawatan we lah aya santri anu keliling ngabagikeun amplop hiji-hijinya Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi salli wa sallim daiman ala hada salli wa sallim daiman ala hada wal ali wal ashabi man wal ali wal ashabi man qad wahada salli wa sallim
akhir zaman anu seueur pisan fitnah jeung ujian tambah keeng dunia ditinggal ulama sehingga nu bodoh bingung cepengana salli wa salim daiman ala abada salli wa salim daiman ala abada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Atas kalaya aya atas kalian oh sepali jantan upami nu teu kebagian amplop nyanak amplop nyari rawe nya. Jadi kewajiban individu we lah. Mudah-mudahan we orang sing barokah sesuai tadi hadis Nabi sing ulah siga si eta nya, sing ulah siga si eta. Mudah-mudahan we orang biasa ngamalkeun sering ngaji ka ditu radio nguping padila sodako tinggal enak praktekna ulah dugikeun kuring kantos majelis sami dina Duratun Nasihin usum rojama minang getol ontolah Duratun Nasihin teh jam ceramahnya Imam Hasan Basri Cimangsa barengan jeung Sebahrom ngedatangan di pakuburan di galian tengkorak mastakana dicanakan dicolok liang cilina teh ku tongkatna ari nu tembus di liang cili hiji ke hiji deui dipicun teu dikubur-kubur deui aya deui anu dicolok ieu mah tembus-tembus acan aya nu katilu dicolok ngan macet dina pelepah otakna ditanya ku Imam Hasan Basri naonan eta kitu maksudna naon kitu teh ta anu dua tadi mah tipe golongan jalmi anu ngupingkeun nasihat jeung qaulul haq tapi masuk kuping kanan keluar kuping kiri eta tak dialungkeun teu diitiraf teu dihormat ku Sebahrom nu hiji deui mah teu asup-asup acan eta mah dititah sodako mineng ngupingkeun gajaran sodako di peta sodako teh henteu wae waktu mah dialungkeun pisan aya deui ieu mah nu katilu mah dicolok liang cepilna cecep macet dina pelebah otakna teh eta mah diciuman faqabalahu diciuman wadafanahu terus dipendem deui diciuman dipendem deui sebab ieu tipe jalmi anu mineng nguping kana qaulul haq mineng nguping kana nasihat tapi diamalkeun mudah-mudahan we urang termasuk dieunya amin ya Allah ya rabbal rupina segitu we da ieu masih kuring ala kadar ya langsung golongan berarti teman berarti bagi dua entah masya Allah nya pina segitu sekali deh kurang mudah-mudahan sing dibebar ditularikeun rezekina dibarokahkeun urang sadayana ku Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Alhamdulillah, maulana ma'bud. Allahumma salli wa sallim ala sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu ta'ala ala kulli sahabati wa qarabati rasulillahi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu. Rabbana lakal hamdu wa lakal mulku wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhika wal 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بها من جميع الأهوال والآفات وتكفي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وتطهرنا بها من جميع السيئات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها يوم عندك على درجات وتبلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك سميع قريب مجيب دعوات ويا قاضي الحاجات ويا قاضي الحاجات ويا قاضي الحاجات اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك لنا من أعمالنا اللهم إنا نسألك خير الحياة وخير الوفاة وخير ما بينهما ونعوذ بك من شر الحياة وشر الوفاة وشر ما بينهما اللهم بارك لنا في رجب وشعبنا وبلغنا رمضان
وحسن مقاصدنا اللهم افتح علينا أبواب الخير وأبواب البركة والرزق والقوة ونصيحة جسمنا وروحنا والسلام والجنة اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة واصرف عنا بحق القرآن الذي ونبيك الكريم شر الدنيا وشر الآخرة ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد عبدك وفضلك وجلالك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بالقول جبل الفاتحة Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katurkeun pangarsa Abdul Ahmad Parantos masih sepatah dua patah kata kanggo naopinan dina acara pembangunan pondok pesantren dan rupiah yang dijadikan panjenengan mudah-mudahan aya manfaatna kanggo urang sadayana. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, alhamdulillah acara ini acara tinggal dugi ke akhir. Parantos saya dilaksanakan oleh parantos anu ditutup doa ku Habib. Mudah-mudahan urang sadayana kan ilmu anu manfaat oge barokah kalian urang sadayana. Abdi atas nami mengatur waktu tata acara hapunten arbasun hampura anu tada. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.